أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Cukup. Ayo ke pendak di sana. Baris dari belakang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Halaman 4, 11 dari bawah. Lafaznya apa? wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Atau udah lewat ya? Lewat. Mobil. Kemana? Ada. Saya batasnya itu. Atau saya nggak ngaji ya? Yang ngaji sih. Kelewat mungkin baju 1 minggu ya. Oh, lewat minggu ya, berarti udah. Saya senang saya itu kok. Konten saya. Kemana Pak Yadin? Kemana? Dalam kurung kan 1, 2, 3, 4, 5 Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Halaman 5. Mobil. 5 atau sekali 5 kali. Mobil ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini Sainahu fi imamin mubin. Tadi ini bahasa halaman ke 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mubin mas. Iya ini nih. Oh iya itu ya mobil. Ya, wa kulla syai'in.
Bin ada. Eta salah gitunya. Kalau bin. Paham geus. Asik, macet. Eh? Macet di mana? Oh, di dalam macet. Timbangan. Timbangan ya. Di Tasik. Oh, tadi. Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Jadi kembali teh ketika kita ingin apa? Kebahagiaan dan diangkat derajat di sisi Allah ada dua cara intinya. Satu, isbagul wudu, perbaiki wudu. Jadi kalau kita ingin mendapat kemuliaan dan ingin diangkat derajat oleh Allah ada dua kuncinya. Satu, isbagul wudu, perbaiki wudu. Yang kedua, menunggu sholat setelah sholat. Nah, sih menunggu sholat setelah sholat itu adalah apa? Langkah-langkah menuju masjid, khutuwatil masjid. Itu makanya di dalam hadis dijelaskan pahala jalma sholat anu jauh ke masjid lebih banyak daripada jalma anu sholat tapi deket ke masjid. Jadi mending jauh ke masjid daripada deket ke masjid. Masjid. Aja pasti semua itu. Yang buat dia langsung. Kemudian wa kulla syai'in wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Wa kulla syai'in jeung kana saban-saban sesuatu ahsaina anu geus ngitung kami Allah hu kana itu fi imamin eta tetep dina kitab mubinin anu jelas. Jadi ketika di bahasa Arab ada kalimah imamin itu maknana bisa dua. Satu, imamin artinya kitab, anu kedua imamin artinya pemimpin. Salat jamaah ada imam, ada makmum. Imam itu artinya pemimpin. Makmum itu artinya pengikut. Nah, tapi ketika nanti kita meninggal masuk ke alam kubur, datang pertanyaan di malaikat. Wama imamuka? Siapa kitabmu? Apa kitabmu? Entong dijawab. Wah ingat bahwa di dunia teh imam teh haji 6. Tuh walaupun jamaah takwa ingat imam teh ustadz tadi. Maksud imam di dunia yaitu kitab. Itunya. Maka di dalam surah Yasin pada ayat wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin cek Allah segala sesuatu cek Allah ya cek Allah segala sesuatu anu aya di muka bumi ku kami geus dihitung dina kitab anu jelas. Jadi moal aya satu masalah pun anu jadi di alam dunia sampai hari kiamat anu memang tidak ada di dalam Al-Qur'an. Makanya setelah kita capek untuk menyelesaikan permasalahan geus kitu salah kieu lain geus kaditu geus kadieu geus kaditu geus kadieu kita balik kepada Al-Qur'an. Insyaallah ada. Moal aya masalah anu teu aya dina Al-Qur'an. Aya dina Al-Qur'an. Itu cek Allah kitanya. Jadi janji Allah wa kulla syai'in eta tetap dalam segala sesuatu ahsoina geus ngitung kami Allah hu kana itu segala sesuatu fi imamin eta tetap dalam satu kitab mubinin anu jelas. Jadi mubinin apa? Jelas. Abdul Mubin. Ai hafadna tegasna ngajaga kami Allahu kana itu segala sesuatu. Wa wa'adna jeung geus ngitung kami Allahu kana itu segala sesuatu.
Jadi ku Allah tadi jaga. Entong sampai punya pendapat yang punya keyakinan yang menimpa kepada kita itu adalah bukan jagaan Allah. Allah geus tahu. Tuh, geus menang hitung Allah teh. Makanya sok munculnya malaya ujian jeung masalah anu melebihi tina kemampuan. Kita diuji begini, dikasih masalah ini, Allah pun sudah tahu bahwa kita itu mampu. Nah, ketika kita geus tahu bahwa Allah itu memang mampu, makanya baliknya tong ka mana dae? Ka Allah deui. Minimal ketika mendapat kita musibah, mendapat penyakit, mendapat masalah, Allah dululah sebut minimal sebagai pembuka saja. Gitu, meyakinkan bahwa ini masalah memang hakikat di Allah. Allah pun tahu. Nah, cek Allah teh ku kami geus dihitung. Naon anu kaya anu jadi ka anjeun, anu menimpa anjeun itu teh ku kami geus dihitung, geus meunang perhitungan. Contoh, kita berjalan misalkan ke suatu tempat, anggaplah ke Sukabumi atau ke Pangdam. Karena kita geus tahu, kita geus ngitung memeh indit oge, oh, belokan itu kudu kieu. Belokan itu kudu kitu, perempatan eta kudu kieu ngambil jalan. Teh geus tahu. Nah, bahkan cek Allah wabayyanahu jeung geus ngajelaskeun kami Allahu kana itu sesuatu fil lauhil mahfud, nyatane di lauhil mahfud. Yang terjadi ke kita saat ini itu ya memang bukan ujuk-ujuk cek Allah. Ku kami teh geus ditulis anu menimpa anjeun di lauhil mahfud. Nah, yakni ngamaksud Allah laisa eta henteu aya naon sayun hiji kajadian mahfiyan anu samaan alimna tina panyahona Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah moal aya satu takdir sekecil apapun, sesepele apapun anu tidak jelas nampak atas ilmuna kami cek Allah. Geus nyaho. Sekalipun tengah malam di tempat yang gelap satu daun akan jatuh, kami tahu cek Allah. Apalagi anjeun. Itu cek Allah. Tahu kami. Wadib lahum masalan ashabal qaryah. Wadib tingkana jeung kudu ngajadikeun anjeun Muhammad lahum pikeun itu kaum kufar Mekah masalan tingkahna jadi contoh ashabal qaryati tegasna kahiji ahli kampung. Muhammad kami nyiptakeun jeung ngajadikeun anjeun itu adalah sebagai untuk tauladan dan contoh pikeun kaum-kaum kufar nu aya di kota Mekah. Nah, maka itunya Allah itu pasti di tiap kampung, di tiap baldah, di tiap wilayah, di tiap tempat Allah itu pasti nyieun sampel pikeun contoh. Makanya sampai jadina kiamat ulama, kiai, ustad, habaib pasti aya. Kenapa itu? Dihaja ku Allah dijieun. Allah selalu nyieun contoh. Ayatku tegasna kudu nuturkeun anjeun Muhammad, kudu inget anjeun Muhammad, ngingetan anjeun Muhammad lahum ka itu kaum-kaum kufar. Ya Muhammad wahai Muhammad, wa mislaha lahum jeung kana nyontokeun anjeun Muhammad lahum kana tingkahna itu kaum-kaum. Bikisati ashabil qaryati tina tingkahna kisah ahli hiji kampung. Wahia jeung ayu itu kampung eta ing Tokiyatun, namana kampung ing Tokiyah. Jadi cek Allah teh kitu. Ya Muhammad, anjeun dihaja ku kami didatangkeun ke alam dunia, bahkan anjeun ku kami diturunkeun di tengah-tengah kaum Yahudi kota Mekah. Anjeun adalah pikeun contoh. Silahkan buktikeun, tembongkeun kalakuan anjeun sing bisa jadi contoh pikeun kaum-kaum kafir nu aya di kota Mekah. Kemudian ku anjeun Muhammad sampaikan tentang satu kisah anu terjadi kepada penduduk hiji kampung, penduduk hiji negara anu namana negara ing Tokiyah. Negara ing Tokiyah ini adalah negara yang terjadi pada zaman Nabi Isa alaihissalam. Ketika datang Nabi Muhammad SAW diganti menjadi kota Madinah. Asalnya itu adalah ing Tokiyah namanya. Nah, ternyata sudah dijelaskan di dalam Al-Qur'an surah Yasin di dalam ayat Ashabul Qaryah.
Ashabul Qaryah itu adalah isina adalah ing Tokiyah. Ing Tokiyah itu kuaina jadi kota Madinah. Idza jaa'al mursalun. Idza jaa'a tingkahna bakal ngadatangkeun kami Allah ha kaitu ashabal qaryah al munsaluna tingkahna ka jalma-jalma anu diutus id ansalna ilaihi musnain id ansalna dina nalika ngutus kami Allah ilaihim kaitu ing Tokiyah isnaini karena dua utusan. Ternyata kan negara ing Tokiyah itu Allah geus ngutus kadua utusan. Jadi intinya ini teh Allah menyampaikan kepada Muhammad, ya Muhammad sampaikan kepada kaum-kaum kamu, cek Allah gitu. Bahwa dahulu ada satu negara yang namanya Intokiyah. Sampaikan bahwa ke negara Intokiyah itu kami Allah geus ngutus ka dua utusan. Ada dua utusan Allah anu ku Allah diutus ka Intokiyah. Nah, tentang keganasan, tentang apa ini kan mendidik etika. Jadi bisi cek Allah takir bisi Muhammad merasa susah atau hese atau angel menghadapi kaum-kaum kafir nu aya di kota Mekah waktu itu. Bisi Muhammad mengeluh ku Allah dipiheulaan. Yeuh Muhammad ada dulu teh namanya satu negara namanya Intokiyah. Kami geus ngutus dua utusan tapi tetap itu Intokiyah masih wadal. Tuh. Nah, yani ngamaksud Allah ya Muhammad hai Muhammad bayin kudu ngajelaskeun anjeun li ahli Makkah ka ahli Makkah ahwala ahli Intokiyatin tegasna kana tingkah lakuna penduduk negara Intokiyah li anna karena sesungguhnya kami Allah ansalna geus ngutus kami Allah ila kulli qaumin ka setiap kaum rasulan tingkahna kana utusan. Cek Allah, ya Muhammad moal aya hiji kaum anu lolos tina utusan kami dimanapun itu, sepoek apapun itu, segelap apapun itu, pasti bakal aya utusan kami jeung kami bakal ngutus kana utusan kami ka eta kaum. Mata kan jelas dina Al-Qur'an. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Cek Allah kami moal nyiksa ka hiji kaum sehingga kami ngutus ka eta kaum karena utusan kami. Nah, di sini muncullah perdebatan tentang kisah-kisah raja-raja terdahulu yang ada di Indonesia. Contoh Raja Galuh. Apa itu agama? Nah, kalau misalkan dinyatakan itu bukan muslim, berarti memiliki agama yang lain atau bahkan tidak mempunyai agama sama sekali. Apa itu celaka? Apa itu ahli neraka? Wallahu a'lam. Cuman pertanyaannya, kalau misalkan di masa itu ayat utusan Allah, Allah ngutus saha? Wali Songo, bae dieu Wali Songo mah. Berarti belum ada yang mengajak ke Jagaluh untuk Islam, untuk iman. Cek Allah, kami moal nyiksa ka hiji kaum lamun memang kami can ngutus ka eta kaum karena utusan kami. Allah can ngadatangkeun gitu. Ya. Karena kadang-kadang di kita jadi bahasan gimana kita tawasul, nawasulan ngirim Fatihah ka pendahulu-pendahulu kita anu memang diyakini belum muslim. Nah, maka ayat ini yang menjadi dalil wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Silahkan kirim doa, kirim Fatihah. Anggap saja belum itu adalah muslim. Andai kata aya nu ngajak teh mah mungkin dulu teh muslim. Karena Allah can ngutus ya bikin agama teh sesuai dengan kepercayaannya. Gitu. Nah, itunya jadi kita tengmang mah lamun eksaro lamun ngiriman doa, ngiriman Fatihah ka pendahulu-pendahulu kita anu memang diyakini bahkan jelas di sejarahnya bukan agamanya itu bukan muslim. Silakan saja. Tidak masalah. Penting. Dalilnya itu. Kadangnya tong disalahpahamkan bukan ajaitun saya maksudnya. Liana karena sesungguhnya kami Allah asalna geus mutus kami Allah
ila kulli qaumin ka setiap kaum rasulan kautusan. Fasala maka tuluy ngutus kami Allah ila ahli ing Tokiyatun ka penduduk negara ing Tokiyah rasulina tingkahna kana dua utusan. Cek Allah, ya Muhammad kami tegas ngutus ka negara ing Tokiyah itu dua bahkan utusan kami. Tapi kumaha? Fakadzabuhuma fa'azzajana bitsalis. Fakadzabu tingkah ngabohongkeun itu penduduk kaum-kaum ing Tokiyah. Huma ka itu dua utusan kami. Fa'azzajna mangka nguatan kami Allah bisa lisin karena utusan kami nu katilu. Ternyata cek Allah ya Muhammad kami teh geus ngutus dua utusan kami ka ing Tokiyah. Tapi mental. Ku hese na penduduk negara ing Tokiyah. Maka kami cek Allah fa'azzajna bisalisin. Maka kami nguatan deui ka eta kaum, maka kami ngutus deui utusan anu katilu. Nah, pertanyaannya siapakah utusan yang ketiga ini? Aya kawaina tegasna nguatan kami Allahumma ka itu utusan anu dua bisalisin kudu katilu. Faqalu tingkahna ngucap itu munsalun itu utusan anu dua. Ai ba'da takwiyatihim tegasna dina sabada nguatan Allah ka itu munsalin. Inna saestuna kami sadaya ilaikum eta tatapikeun anjeun kabeh eta munsaluna anu diutus kabeh ku Allah Subhanahu wa taala sehingga utusan Allah anu dua bisa dianggap taluk untuk menghadapi kaum-kaum negara ing Tokiyah. Ujung-ujungna utusan Allah anu dua mengatakan kepada penduduk kaum ing Tokiyah, inna ilaikum mursalun. Yeuh kami teh maksa kieu teh selalu mengingatkan teh lain ngewa, lain kehe, lain geuleuh, lain izin. Kami teh utusan Allah. Tak gitu. Tapi henteu mantak merubah karena tingkah laku penduduk kaum negara ing Tokiyah. Sehingga cek Allah, wah ieu mah butuh diganti utusan teh, ditambah dikuatan. Maka Allah ngutus nyata utusan anu katilu. Minallahi nyatana utusan ti Allah, pawahidu mangka kudu nauhidkeun anjeun hu ka Allah. Wa aminu jeung kudu iman anjeun kabeh bihi ka Allah. Qala tingkah ngadabu sapa al mufassiruna ulama-ulama ahli tafsir bahasa tingkah ngutus Allah Isa alaihi salam ka Nabiyullah Isa alaihi salam. Nah ternyata utusan Allah anu katilu anu ku Allah diutus ka kaum-kaum negara ing Tokiyah anu memang bandel, anu memang badung, anu memang susah untuk dikasih peringatan. Ternyata Allah ngalungsulkeun apa? Justru akhirnya, wah iya mah kudu Nabi Isa ku kami nu diturunkeun. Muncullah Nabi Isa. Berarti secara tidak langsung di manakah Nabi Isa diturunkan, di manakah Nabi Isa diutus? Berarti di kota Madinah, muncul ayeuna. Tuh, berarti geus ngadeukeutan nya ka Mekah. Berarti geus deukeut Nabi Isa teh ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, emang kumaha sih tingkah laku kaum ing Tokiyah sehingga tuh cukup kedua nabi, kedua utusan. Tuh. Dibutuhkeun jalman nu sakti. Teu hade ku papatah mah. Maka Allah ngalungsulkeun Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa kan sakti. Nabi Isa. Nabi Isa teh kan hiji manusia anu memang dilahirkan ti hiji ibu tanpa bapak. Kan manusia teh beda-beda. Aya manusia anu tidak memiliki ibu, tidak memiliki bapak. Siapa? Nabi Adam alaihi salam. Aya manusia anu memiliki bapak, tidak memiliki ibu. Siti Hawa. Aya manusia anu memiliki ibu tapi tidak memiliki bapak. Saha? Nabi Isa. Nabi Isa alaihi salam. Nah, Nabi Isa kan sakti. Ilmu tabib ada, ilmu kesehatan aya, bahkan tong hanya nu sakit, nu mati pun dihidupkan ku Nabi Isa alaihissalam. Tuhrijul hayya minal mayyit wa tuhrijul mayyita minal hayy. Anu mati bisa dihidupkan, anu hidup bisa dipayah. Ku Nabi Isa asal diusap we. Nah, kudu utusan anu kitu kudu nu punya kekuatan
gitu anu bakal bisa dakwah di kaum-kaum anu sulit. Nah di zaman ayeuna oke sama dakwah kita bakal masuk teh lamun boga kekuatan ngan kekuatan zaman ayeuna nya dina duit. Mata lamun ulama kiai anu geus kaya loba jamaahna naon sababna loba duitna. Jadi ketika tabligh teh nggak bagi duit malah lain menta. Itu. Makanya kita ayolah kompak yang punya ilmu dakwah dengan ilmunya, yang punya tenaga dakwah ku tanagana, nu punya dunia dakwah ku dunyana. Insyaallah ketika satu tujuan maka bakal muncul baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Cuman tong aneh. Bahkan ya abdi mah mengharapkan baldatun thayyibatun muncul itu ya masih lama. Naon sababna eta geus deukeut kana kiamat. Lamun geus kitu. Itu detik-detik terakhir kan. Detik-detik terakhir menjelang kiamat. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Aman. Jadi lamun geus aman itu tandana ngeusan naon oge. Nah maka utusan Allah anu katilu anu ku Allah diutus ka kaum Intokiyah itu ternyata ahli tafsir sepakat yaitu yang dinamakan Nabi Isa alaihi salam. Palamma qarubatin kana samang-samang sadeukeut ieu utusan anu tilu. Jadi tilu utusan Allah, dua utusan Allah anu terdahulu ditambah ku Nabi Isa alaihissalam jadi tilu utusan Allah anu aya di negara Intokiyah. Minal Madinati nyatana ti negara Intokiyah Madinah. Ayatin kana ningali itu utusan anu tilu sayhon kahiji aki-aki yang tingkah nuju ngembala itu syekh gonaman kana domba. Jadi artinya syekh itu adalah tua aki-aki. Ya syekh, jadi sekolot. Syekh Panji Gumilang, jadi sekolot. Artinya, iya utusan anu tilu Nabi Isa alaihissalam, kemudian utusan Allah anu dua anu terdahulu ketika berjalan di satu negara yang bernamanya Intokiyah, anu memang ku Allah disuplai ku Nabi Isa alaihissalam karena sangat bandelna penduduk Intokiyah. Nah, maka Nabi Isa berjalan. Ketika Nabi Isa nuju lalempang, maka ketemulah dengan satu syekh, hiji kolot, hiji aki-aki, eta aki-aki teh nuju ngembala kana domba. Nah, siapa lelaki tua itu? Wahuwa Habibun Najjar, yaitu nama teh Habibun Najjar. Tong salah paham. Ia adalah nama jalma, nama teh Habibun Najjar. Bukan dia Habib. Lamun Habib kan Habib keturunan siapa? Keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kan Nabi Muhammad belum datang. Ini masa Nabi Isa. Maka ada salah satu jalma aki-aki geus kolot kitunya posisi lagi ngangon domba, maka lewatlah utusan Allah anu tilu termasuk Nabi Isa alaihi salam. Tah, eta aki-aki teh saha? Sohibu Yasin, tingkahna sohib Yasin. Jadi ayah hiji jalma di masa itu penduduk negara Intokiyah anu namana Yasin. Nah, ieu aki-aki anu namana Habibun Najjar itu adalah sahabatna manusia anu namana Yasin. Pagaweanana ieu aki-aki anu namana Habibun Najjar nyaeta pengembala domba. Pasalamat tingkahna membaca salam. Itu utusan Allah anu tilu. Pakola tingkahna ngadawu saha asaihu syekh. Cek utusan Allah anu tilu. Mungkin sosokna juga Wali Songo gitu nya lamun dina film mah berjubah putih selalu berjalan kemanapun kompak. Ketemu dengan masyarakat, assalamualaikum. Nah ini ketemu dengan Habibun Najjar nuju ngangon domba. Assalamualaikum. Cek eta utusan Allah anu tilu. Lahuma ka anu dua ka utusan Allah anu dua. Man angtuma cek eta kolot anu nuju ngangon domba. Yeuh, setelah membacakan salam. Man antuma. Anda itu siapa? Perasaan asa asing gitunya. Anda itu siapa?
Pakola tingkah ngucap menjawab itu utusan-utusan Allah. Nahnu kami semua rasulan tingkah utusan Allah. Isa alaihi salam tegese namana Isa alaihi salam. Yuh aki-aki anu nuju nganggon domba abdi teh Isa alaihi salam. Dijawab ku Nabi Isa. Nah, naon anjeun ka dieu? Nad'u tingkahna bakal ngajak kami kum ka ieu penduduk negara ing Tokiyah min ibadatil awsani nyatana tina duluna ibadah kana patung ila ibadatir rahman diajak iman ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ditanya ku eta aki-aki, naon anjeun teh ka dieu? Maka Nabi Isa menjawab, kami teh ngajak ka penduduk nu aya di dieu anu saat ayeuna nuju ibadah ka patung ka berhala, maka ku kami dipindahkeun dialihkan diajak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pakola tingkah ngucap saha Usai itu aki-aki anu tua, ama aku ma ayatun ama aku naha dibarengan anjeun kabeh ayatun eta make ayat. Cek eta aki-aki. Yeuh, wahai Isa alaihi salam, anjeun wani-wanina datang ka dieu, datang ka tempat anu namanya ing Tokiyah. Apa kamu dengan membawa alat pelengkap? Apa kamu dengan membawa ayat? Apa kamu dengan membawa tanda-tanda kekuasaan Tuhanmu yang dinamakan Allah? Itu. Bukan naon sih wani-wani datang dakwah ka dieu. Pakola tingkah ngucap itu Nabi Isa. Cek Nabi Isa, "Naam. Iya. Saya siap. Apapun tantangannya, apapun pertanyaannya akan dihadapi." Cek Nabi Isa alaihissalam. Apapun itu. Nasbi al-marido. Cek Nabi Isa, nasbi tingkahna bisa menyembuhkan kami al-marido ka anu sakit. Kalau memang penduduk sini ada yang lagi sakit, oke, akan saya sembuhkan dengan catatan pindah awalnya nyembah ka patung, pindah setelah sehat jadi ibadah ka Allah. Wadubi'a al-akmaha jeung kami bisa ngabebaskeun tina penyakit lolong buta. Andai kata penduduk ing Tokiyah ada yang buta, maka akan kami sembuhkan. Tapi setelah melihat, maka mesti pindah awalnya ibadah ke patung, menyembah berhala, pindah ke Tuhanku yang namanya Allah. Wal abso jeung kami tak bisa menyembuhkan penyakit kulit, kata Nabi Isa. Andai kata penduduk sini ada yang memang lagi dilanda penyakit kulit, apapun itu namanya, dengan catatan sanggup ibadah ke Allah, meninggalkan ibadah ke berhala, hayo akan saya sembuhkan. Nah, wanuhiyal mauta, tekabok Nabi Isa. Wanuhiyal mauta, dan kami pun bisa menghidupkan orang yang mati. Andai kata aya ingin ketemu dengan orang-orang anu dipika cintana, anu memang geus maut lebih dulu, hayo dengan catatan siap iman kepada Allah, meninggalkan menyembah kepada patung, oke, akan saya buktikan. Tajigana zaman aneh ge dakwah teh kudu kitu. Sok hayang naon? Asal salat. Sok hayang naon? Asal ngaji. Allah. Tah jigana payu ayeuna ge lamun dakwah kitu. Nah, ieu ge di kaum ing Tokiyah anu geus jelas Allah ngutus dua utusan Allah, teu mental sebatas make ayat mah. Yang diucapkan ayat dan hadis, yang disampaikan adalah kebaikan. Tapi kekeh namanya masyarakat, wah tiba lagi osok ka dikeun eta teh aneh. Tapi lamun aya ustaz kiai nu bagi sembako pasti loba pengikutna, nu bagi duit pasti loba, gampang. Gampang. Subhanallah. Nah, cek Nabi Isa, kami bisa menyembuhkan anu sakit. Itunya, kami bisa andai kata aya nu buta bisa melihat. Kami bisa menyembuhkan penyakit kulit, bahkan kami bisa menghidupkan orang yang sudah mati, tapi itu semua adalah biidznillahi ta'ala, atas izin Allah Subhanahu wa taala. Pakola tingkah nang ada dosa saeho itu aki-aki. Nah, cek eta aki-aki, oke lamun kitu mah. Yeuh. Aki heula yeuh.
kokolot di ieu tempat, kokolot di ieu ingtokiah ya. Aki heula. Siap lamun misalkan komitmenna itu. Aki siap meninggalkan patung dan aki siap beralih menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tapi seketa aki-aki ya. Innali sesungguhnya aku ibnan eta memiliki anak laki-laki. Maidon tingkahna anu lagi sakit. Mungdu sinina sakit nate telah hitungan berbagai tahun. Ye, aki teh boga anak lalaki sakit mang tahun-tahun. Teh geus sabaraha tahun geus lila. Geus diobatan ka itu ka dieu, cuk beja kunaon ku itu ku ieu geus dicobaan, geus diobatan. Tapi keukeuh eta anak aki anu lalaki can sembuh-sembuh. Nah, qala tingkana ngucap itu Nabi Isa lahu ka itu syekh ka itu aki-aki. Ing tolik bina hatta natlu'a ala halihi. Cek Nabi Isa hayu lamun kitu. Ayeuna aki balik jeung saya eka imah aki. Hayu dengan catatan iman ka Allah. Tinggalkeun patung. Pindah ibadahna ka Allah. Sakit apapun itu, hayu. Tapi upahna iman ka Allah. Teu minta duit. Iman ke Allah. Nah, singkat cerita, itunya Nabi Isa jeung itu aki-aki itu syekh berjalan ka rumahna. Pata sayhu bihima ila mangzilihi pata tingkahna sampai saha sayhu itu syekh bihima satana Nabi Isa ila mangzilihi ka imahna itu syekh. Pamasa mangka tuluy ngusap itu Nabi Isa alaihi salam ibnahu ka anak lalaki na itu aki-aki. Pakoma biiznillah. Pakoma itu apa? Nangtung. Datang Nabi Isa ka imahna eta aki-aki anu geus mang tahun-tahun, bahkan sampai kepada puluhan tahun eta anak aki-aki eta teh sakit. Lumpuh. Datang Nabi Isa, ku Nabi Isa dicabak, diusap. Bismillah. Langsung didinya keneh teringkekeun. Eta anak aki eta hudang langsung. Pakoma tuluy hudang. Itu. Nah. Bismillahi ta'ala dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sahihan tingkahna tuluy sehat. Sehat langsung sehat. Nah, setelah itu Syekh itu komit Fa'amana tingkana tuluy iman sopo habibun najar aki-aki tanu eta bima kalayan anak. Nah itu aki-aki anu sakitnya tadi jadi sembuh tuluy iman deui ka Allah. Papasa mangka tuluy menyebar luas naon alhobaru ieu kajadian ieu beja itu fil Madinah nyatana di kota Madinah tuh jelas ini Madinah berarti apa Intokiyah itu sama dengan Madinah. Nah setelah ada salah satu kisah anu bieu anu geus sakit puluhan tahun lumpuh dicabaku Nabi Isa tuluy sembuh dengan catatan iman ka Allah. Tah maka ya betul lamun ceuk ayeuna jadi viral nya. Itu hebat aya nu sakti. Wasapa kemudian menyembuhkan sapa Allah taala Gusti Allah taala ala aidihima kana tangan-tanganna utusan-utusan Allah kasihan tingkana anu loba minal mardo nyatana tinu sakit. Maka Nabi Isa alaihi salam memanggil kedua utusan Allah anu terlebih dahulu. Anu dua tadi, kan Nabi Isa disalis. Jadi yang ketiga. Maka ku Nabi Isa alaihi salam singkat cerita nama dikasih ilmuna. Sok hayu cuang menyebarkan Islam, cuang ngajak iman ke Allah. Ieu ilmuna dibikeun ku Nabi Isa alaihi salam ilmuna. Tuh. Nah, tak kabeh ulama, teu kabeh ustad bisa nyieun cai. Sok aya nya. Tuh minta cai cenah ka ustad. Kan aya anu teu bisaeun. Kan aya anu teu bisaeun. Nah, ini juga sama. Anu dua utusan Allah anu terdahulu ternyata teu bisaeun. Ku Nabi Isa.
Tuh, matak tong ego lamun aya ulama ustad kiai anu terdahulu teu bisa nyeun cai. Datanglah nu baru anu memang bisa. Wayahna menta ilmuna. Komo kamu tah jadi ewe. Setengah petingan menta cai budak gogoakan. Kudu bisa diajar. Tuh. Betul. Jadi kita kudu siap lah dalam hal apapun. Tuh. Nah iya contohnya ya. Iya contohnya. Ada dua utusan Allah anu terdahulu ternyata teu bisa untuk menjawab masalah-masalah polemik-polemik anu memang nyata di masyarakat. Untuk ku aing. Nah, ya mencok ayeuna mah mungkinnya kayak kamu bisa pangyunkeun BPJS. Itu bisa mah menyembuhkan. Nyunkeun BPJS miskin teh. Tuh. Bisa sembuh. Bahkan wapi riwayatin dan menurut satu riwayat karena bukti sahi itu mak tingkahna jalma anu lolong. Jadi ngembala domba teh tingkahna eta itu aki-aki teh buta. Ternyata langsung ku Nabi Isa teh sehna diusap tadina buta jadi melihat, anakna di imahna anu sakit langsung jadi sembuh. Nah, maka menyebar luaslah kisah itu. Pada ayahu mangkat tuluy ngajak itu itu aki-aki pakana tingkahna bukti itu aki-aki basiron tingkahna jadi bisa melihat biidnillahi atas izin Allah Subhanahu wa taala. Wa kana jeung bukti piha eta tetep di itu negara Intokiyah sopo malikun salah satu pejabat pemimpin. Maka mencek ayeuna mah apa? Idadayak. Mendulunya idadayak kan viral di mana. Sampailah ke tangan pejabat Pak Hendra Piono. Diundang. Nah, ya dulu geus aya kejadian kitu. Mata moal aya masalah nepi ka kiamah anu eueuh dina anak. Ngan kita hunkul anu bodoh. Jadi sebetulnya apa yang akan kita lakukan, apa yang mesti kita lakukan, kalau misalkan kita sudah tahu, ya tinggal buka di Quran. Oh, saya menang masalah ieu kuduna kieu. Jadi sebetulnya teu aneh kisah-kisah anu ayeuna viral anu ayeuna menonjol geus aya zaman dulu oge. Nah ieu tabib. Nah, sampailah kepada telinga pejabat anu aya di negara Intokiyah. Yunani tingkah anu aya di negara Yunani jauh kan di Madinah ka Yunani. Begitu sangat menyebar luas di Intokiyah, di Madinah muncul ayeuna. Lalu menyebar luas kabar itu tentang kesaktian Nabi Isa alaihissalam. Sampailah kepada telinga pemimpin Yunani. Min abadatil asnami nyatana ti kaum-kaum anu selalu menyembah kana berhala. Pata tingkahna datang naon Allah baru itu beja ilahi ka itu muluk. Ilahi ka itu aja. Jadi mulkun teh pemimpin, mulkun teh aja. Mata so aya dina bahasa Sunda, tong muluk-muluk cenah boga kahayang teh. Maksudna mah naon? Tong tinggi-tinggi teuing. Nyai muluk teh pemimpin. Tong muluk-muluk cenah. Ieu bahasa Sunda bahasa Arab ge. Nah, pada tingkahna ngondang itu pemimpin hada ini karena utusan anu dua. Sampailah kepada pemimpin Yunani tentang kesaktian Nabi Isa alaihissalam. Kemudian pemimpin Yunani itu mengundang kepada Nabi Isa alaihissalam. Ayo kadieu datang ke istana. Ya, disambut, dijemput, gitu kan? Pakai patwal, untuk ayo nama. Dijemput. Nah, pakola tingkah nangucap itu aja man amtuma saha anjeun duaan kola tingkah ngajawab itu utusan anu dua nahnu rasulani nahnu kami semua rasulani tate duanana utusan Allah min Isa alaihi salam nyatana di bawahan Nabi Isa alaihi salam ieu kami teh utusan Allah anu dipapatahan di ilmuwan dikasih mandat ku Nabi Isa alaihi salam. Kala tingkahna ngucap saha al maliku itu ranja. Wabima jituma wabima jeung mawa naon jituma datang anjeun. Anjeun ku kami diundang, kami mendapat berita bahwa Anda itu sakti. Bisa menyembuhkan orang yang sakit-sakit apapun itu. Nah, kemudian itu aja nanya, wabima jituma. Jadi lamun cekaan mananya ditanya.
kumaha sih riwayatna sampai ka punya ilmu seperti itu? Maka dijelaskan. Qala tingkana ngucap itu Sulaim lina da'u karena supaya ngajak kaulaka ka anjeun min ibadati nyatana tina ibadah malayasma'u anu teu bisa ngadenge ieu mah wala yubsiru jeung teu bisa nempo ieu mah ila ibadati man kana ibadahna kadat Allah yasma'u anu bisa ngadangu Allah wa yubsiru jeung bisa ningali Allah. Ye kami datang ka dieu alhamdulillah diundang ku Raja Yunani. Maka eta Raja Yunani kan nanya membawa pesan apa Anda itu? Maka jawabanana kami itu adalah utusan Allah. Pesannya apa? Visi misinya apa? Kan ditanya dulunya. Ditanya dulu visi misinya. Lalu itu menjawab, visi misi saya itu adalah ngajak ke anjeun, langsung ditunjuk. Mau mengajak Anda itu kan selama ini ibadah. Anda itu selama ini menyembah kepada satu benda layas mau yang memang benda itu tidak bisa mendengarkan keluhan Anda. Wala yubsiru dan benda itu tidak bisa melihat apa yang Anda rasakan. Jadi lamun pakai kampanye teh mah saya teh calon pemimpin. Anu memang bakal bisa ngadenge keluhanmu. Saya teh calon pemimpin, anu bakal bisa melihat diri payahmu, mungkin gitu. Nah, ia mengkampanyekan Allah. Diajak Anda itu selama ia ibadah teh ke satu benda anu memang teu bisa ngadengi karena keluh kesah anjeun, tidak bisa melihat karena masalah anjeun. Ila ibadati man yasma'u wa yubsiru. Kadat Tuhanku anu namana Allah, Allah itu bisa melihat jeung bisa ngadangu ka anjeun apapun itu. Nah, qala al malaku qala tingkana ngucap saha al malaku itu raja pemimpin Yunani. Alana ilahun duna alihatuna. Alana tingkana pikeun kami semua ilahun eta sudah memiliki Tuhan. Yeuh. Anda itu mengajak ke Tuhan yang lain. Kami dan semua warga Yunani itu sudah memiliki Tuhan. Duna alihatina dan Tuhan kami itu adalah beda dengan Tuhan yang kami sebut. Hebat kan? Ego. Qala tingkah ngucap itu utusan. Naam. Iya. Saya pun tahu gitu. Anda itu sudah memiliki Tuhan dan Tuhan Anda itu adalah beda dengan Tuhan yang kami sebutkan. Iya, saya pun paham dan tahu. Nah, wa huwa man awjadaka wa rabbaka wa alihataka. Wa huwa jeung itu ilah awjada eta tingkana bakal manggihan itu Tuhan ka anjeun. Warobaka jeung bakal ngurus itu Tuhan ka anjeun. Wa alihataka jeung kana saban-saban sesembahan anjeun. Ye, cek itu utusan. Tuhanku itu adalah Tuhan anu ngayakeun anjeun tina eueuh kana aya. Ditunjuk dadana itu pemimpin Yunani. Dan Tuhanku Allah itu adalah Tuhan anu mengurus anjeun. Semua kekuasaan anjeun itu adalah ciptaan Tuhanku yang namanya Allah. Wa alihataka dan Tuhanku yang namanya Allah itu adalah Tuhannya daripada Tuhan yang kamu sembah. Hebat. Simpel-simpel kan. Lamun ngomong jeung pejabat kudu simpel-simpel tapi mengena. Punya dalil. Qala tingkah ngucap itu pemimpin Yunani itu aja. Kuma hatta angdopi amri kuma. Kuma tingkahna kudu nangtungkeun nangtung anjeun duaan hatta anggur sehingga yen ningali kaula fi amrin eta tetap dina satu urusan. Nah, cek itu pemimpin. Begitu hebat euy. Kamu cing sok nangtung. Nah, gitu mencek ayeuna mah. Cing sok nangtung. Kami hayang jelas bahwa Anda itu adalah punya Tuhan dan Tuhanmu itu beda dengan Tuhan yang kami sembah.
Cek itu aja Yunani. Maka itunya Nabi Isa kemudian kuma nangtunglah itu Nabi Isa. Patabiahuma tingkana tuluy nuturkeun huma ka itu Nabi Isa jeung utusan anu dua saan nasu jalma-jalma pahoda tuluy nyandak itu jalma-jalma huka huma ka itu Nabi Isa jeung utusan wadaroba tuluy neunggelan itu jalma-jalma huma ka itu Nabi Isa pisuki tingkahna di pasar. Maka itu pemimpin Yunani langsung merintahkeun ka bawahan-bawahanna nangtung anjeun bawa ieu jelema anu dua bawa ka suk itu apa pasar gebugan gitu. Wa fi riwayat jeung eta tetep dina hiji riwayat wahaba tingkahna sawahab anna Isa alaihi salam tingkahna Nabiullah Isa alaihi salam bahasa tingkahna diutus hadaini kana ieu anu dua saha arjulaini tingkahna dua lalaki ila ing Toqiyatin ka hiji negara nu namana ing Tokiyah paataya tingkahna ngadatangkeun itu jalain hak ka ieu ing Tokiyah wa kam yasila ilal malika wa kam yasila jeung henteu nepi ieu julain ilal malika kanja Yunani patolas tingkahna lila naon muddatu muqamihima waktu cicingna ieu julain fakharja tingkahna bijil sahal maliku aja Yunani data yaumin dina hiji poe ila sahra'i kana hiji sampalan tempat anu tinggi pakabbaro tingkahna membaca kalimat takbir ieu utusan Allah wadakar jeung tingkahna membacakan zikir ieu utusan Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala pagodobat tingkahna ngambek saha al maliku pemimpin danja fa amara tuluy merintahkeun ieu malik bihabsihima kana pikeun menjarangkeun ieu anu dua wajil di kulli wahidin minhuma jeung ngajilid ngagebugan ka salah sahiji na tinu dua utusan mi'ata jildatan kana 1000 jilidan 1000 tenggelan pakolo tingkahna ngucap itu jalma-jalma kadabal munsalani pembohong ieu dua utusan waduriba tuluy nenggelan itu kaum-kaum ka ieu dua utusan summa bahasa tuluy ngutus saha diutus Isa alaihi salam Nabi Isa alaihi salam Isal hawariyina anu jadi pamimpin tina ieu hawariyin bahwa jeung ari ieu is samuna ala asarihima nyaeta samun mungkin nu disebutkeun samun al-ghazi teh nya ala asarihima netepan kana tapakna itu lain ternyata sampailah ke telinga Nabi Isa alaihi salam tentang dua sahabatna anu dibui dipenjarakeun bahkan dijilid ku pemimpin Yunani Nabi Isa alaihi salam mendatangi pemimpin Yunani itu padahal tingkahna masuk saha samuna samun hadhil baldata ka ieu tempat ka Yunani teh mutakabbirun tingkahna dengan membawa kalimat takbir padahaba tingkahna lempang itu samun ila sidni ka tempat bui sel pakola tingkahna ngucap sapa samun ieu samun lisajani kanu jaga di pambuyan berarti dulu ge samanya nama sel sudah ada penjaganya pun sudah ada sipil mencek ayeuna uridu tingkahna ngamaksud kaula an atasaddaka tingkahna akan memberikan kesaksian kaula alal mahbusina ka jalma-jalma anu dibui bihadhil algipati tingkahna ku saban-saban ieu apa hubjah roti sumadahola tuluy masuk saha samuna sijnu ka pangbuian wa ta jeung ngadatangan ditu samun ingdahuma mendekati kadua tahanan wasala jeung menanyakan itu samun an halihima jatanatina tingkah duanana itu lain. Jadi sampailah kepada telinga Nabi Isa alaihi salam kemudian Nabi Isa ngutus ke sahabata anu namana Samun. Samun datang ke Yunani kemudian mendatangi sel meminta izin kepada penjaga kemudian itu Samun menyampaikan ke dua tahanan itu anu ditahan ku pemimpin Yunani. Wa qala tuluy ngucap itu Samun qad ajal tuma
tingkahna qad ajal tuma tingkahna geus gagancangan anjeun pil amri nyatana dina urusan dakwah palam tak huda mangka henteu kudu nyokot anjeun al amru kana urusan birrifqi kalayan alon-alon. Ternyata itu adalah salah satu dakwah yang salah. Maksudnya kita menyampaikan kebaikan dan kebenaran tentang Tuhan kita kepada orang yang memang memiliki Tuhan dan Tuhannya itu beda dengan kita. Makanya di dia dijelaskan dakwah yang bagus itu adalah buktikan dulu dengan kelembutan, luluhkan dulu hatinya, jangan dulu membawa nama Tuhan. Mungkin itu maksudnya. Setelah dia senang atas yang kita lakukan, nanti dia bakal nanya, siapa kita? Dan siapa Tuhanmu nantinya? Maka muncullah bakal jadi pebanding di dalam hati jeung otakna anu memang Tuhannya itu beda dengan Tuhan yang kita. Dikasih peringatan. Itu. Pakot asbaha tingkana nyarupaan naon amun hiji urusan kama sapertikeun urusan amru imroatin tina urusan berbagai urusan lam talit tingkahna henteu boga anak pi sababiha dina sabab pi sababiha dina sabab penyakitna itu imroah pawaladat pi akhir umriha mangka ngalahirkeun dina ujung usiana itu awewe waladan tingkahna ka hiji budak fa'arodat mangka tingkahna ngarupakeun naon ang tukabiro yen macakeun takbir waladaha anakna itu imroah fi jamanin qalilin nyatana dina zaman anu saeutik paat amatsu tingkahna itu imroah hubzan tingkahna memiliki kana roti wal mauludu jeung ari anak anu dilahirkeun eta laya ieu teu bisa nyahon kaipa yakula tingkahna kumaha memakan ieu roti pabakia tingkahna nyisa naon al hubzun hiji roti fi batnihi dina beteungna atau perutna itu maulud itu anak pamislukuma mislu hadhihi pamislukuma maka pantana ieu duanana eta mislu hadhihi sapertikeun awewe anu melahirkan amma sami'at tuma innal ajalata minas syaiton wa ta'ani minar rahman innal ajalata sesungguhnya gagancangan rusuh itu minas syaiton ti setan rusuh itu apa? Terlalu cepat, terburu-buru. Ingat, itu setan. Beda deui kalau buru-buru tapi dengan konsep. Bukan nekat. Tuh. Nah, innal ajalata sesungguhnya gawe gagancangan, terburu-buru itu minas syaiton ti setan. Wa ta'ani jeung ari santai, kalem, adem minar rahmani nyatana ti Allah. Sok ya lamun ke ambak, tekan bah, gancang. Itu setan. Tapi ketika kita tenang, menyimpulkan sesuatu, santai, bijak, tegas, disiplin, tepat waktu, oh itu ti Allah keputusan. Sumaha jatul kaluar, saha samon itu samun. Minasijni nyatana tina pangbuyan. Paja'ala tingkahna ngajadikeun yu'asirun tingkahna anu bergaul itu samun hasiatul mulki ka jalma-jalma pelayan itu raja ka staf-staf hatta anisu sehingga yen tenang itu jalma-jalma bihi kalawan itu samun itu. Jadi setelah samun mendatangi sel kemudian menyampaikan hal-hal anu disampaikan ke utusan Allah anu dua anu mendatangi pemimpin Yunani itu ternyata dikasih peringatan salah dakwah anjeun teh lain kitu. Lamun anjeun eka munculkeun Allah kudu ka jalma nu geus apaleun Allah. Anjeun entong ngejelekeun Tuhan anu memang dianggap Tuhan ku kaum-kaum itu. Lebih baik bagusna anjeun teh menimbulkan atau ngabuktikeun kehebatan Tuhan anjeun. Jangan menjelekkan Tuhan anu geus dianggap Tuhan ku yang lain. Makanya pelaturan di dalam iklannya kan bakal dikat iklannya alamun misalkan sebagus apapun produk tapi menjelekkan produk lain. Silakan iklan sebagus mungkin
tapi memuji produk silakan, tapi jangan menjelekan produk orang lain. Ya itulah ya tata tertib kampanye. Silakan bagus-baguskan lah. Wah produk ini. Itu makanya kalau mau aya produk anu pembandingnya kan ditutupan nya mun dina TV oge. Tadi iya. Ternyata dalam dakwah pun seperti itu. Nah, maka itunya itu samun anu diutus ku Nabi Isa alaihi salam teh ternyata mendatangi raja, dan raja itu adalah mengebogaan pamajikanana sakit dalam artian teu bisa ngelahirkeun, teu bogaan anak. Maka diusap ke samun, maka tidak lama memiliki keturunan. Nah, itu jadi dikitu heula otomatis kan taluk. Pada ahu dia usatu pada atuluy ngajak itu samun hu kaitu muluk kaitu anja lalu dia jeung tingkan harido itu anja usatu kana pergaulanana itu samun wa anisa jeung tenang itu anja bihi kalawan itu samun wa aqama jeung tingkana ngamuliakeun itu anja hu ka samun summa qala tuluy ngomong itu samun lahu kaitu anja da tayaumin dina hiji poe. Setelah pemimpin Yunani itu luluh hatinya, merasa tenang ketika dekat dengan Samun yang diutus oleh Nabi Isa. Maka satu waktu itu Samun menyampaikan ke pemimpin Yunani itu, ayyuhal muluk. Nah ini bahasa yang bijak. Balagoni annaka hasibta fisijni aljulaini. Ayyuhal muluk, wahai pemimpin, wahai raja yang kula hormati, yang kula muliakan. Balagoni nyampaikeun abdi annaka sesungguhnya anjeun habista tingkahna geus menjarakeun anjeun fisijni di sel rajulaini kepada dua lalaki padharabtahuma kemudian Anda nyiksa ka itu dua laki-laki hina dakwaka dina waktuna itu lalaki mengajak ka anjeun ila ghairi dinika kepada agama yang selain agama anjeun. Pahal kalam tuma nah geus ngomongan anjeun huma ka itu lalaki anu dua. Wahal samita jeung nah geus ngadangu anjeun qaulahuma kana ucapan-ucapan itu dua lalaki. Pakola tingkah nangucap sa'al mulku itu pemimpin Yunani la tidak gitu. Itu Samun menanyakan kepada pemimpin Yunani itu, mohon maaf gitu, mohon maaf wahai raja, apa Anda telah mendengarkan apa yang disampaikan itu dua laki-laki yang telah Anda sel? Apa Anda telah mendengarkan apa yang disampaikannya? Dan dia itu kan menyampaikan tentang satu agama, dan yang dia sampaikan itu agama memang bukan agama yang Anda anut. Gitu. Nah, kemudian itu aja menjawab, faqala la, gitu kan? Tidak. Faqadhala wa baina dalikuma, faqadhala yakinnya tagis ngahalang baini antara kaula wa baina dalikuma jeung antara itu anu duaan. Jadi kieu. Dia itu anu duaan, anu ku saya di sel. Ngomongna gitu, mungkin gitu tak. Ngomongna carana salah. Lain gitu. Dia itu seolah-olah mengekat saya itu salah, dia itu yang paling benar. Tuh, cek itu yang jate. Maka kumaha? Godobi, saya ambok. Tengeunah. Kola tingkana ngomong samun fa in raita maslahatan udhuma hatta natlu'a alama indahuma. Fa in raita lamun ningali anjeun maslahatan kana satu kemaslahatan ud'u tingkahna manggil anjeun huma ka itu anu dua hatta natlu'a sehingga ye ningali abdi sadaya alama tingkahna kana satu agama indahuma nu aya disandingeun anjeun duaan. Ceuk Samun, wahai raja mohon maaf bagaimana kalau begini, silakan yang dua tahanan itu dikeluarkan. Kemudian kita pinta bagaimanakah keunggulan agama yang dia miliki dan bagaimana keunggulan agama yang raja miliki. Itu bukan saya tidak minta dibebaskan,
bawa dulu ke sini, kemudian suruh membuktikan tentang Tuhannya yang dia anut, yang dia sampaikan. Kemudian mohon maaf, Raja juga kan punya Tuhan, buktikan kehebatan Tuhan yang Raja sembah. Tuh. Fatabihimal muluk faqala lahuma sam'un man arsalakuma ilahuna, dipanggil lah itu anu ditahan nanti duaan, dihadapkan kepada Raja. Kemudian ditanya ke Sam'un, man arsalakuma, wahai utusan Allah anu dua, arsalakuma, siapa yang ngutusmu datang ke sini, ilahuna, datang ka dieu. Qala mangka ngucap dengan tegas anu dua eta nu geus ditahan teh, Allahu Allah. Allah, saya teh utusan Allah datang ka dieu teh. Alladzi anu Allah teh khalaqa geus menciptakan kula sayin kana segala sesuatu. Walaisa dan tidak teu aya lahu eta tetepikeun Allah naon sarikun anu ngabantuan. Summa qala tuluy ngucap saha Sam'un sifalana kudu nyipatan anjeun duaan lana pikeun abdi sadaya sifatuhu kana sifat-sifatanana Allah. Pakola mangka ngadawuh itu anu duaan innahu sesungguhnya Allah yaf'alu eta geus migawe Allah makana segala yasau anu kasaning Allah. Wa yahkumu jeung geus ngahukuman Allah makana segala sesuatu yuridu anu memang geus dimaksud Allah. Summa qala tuluy ngucap saha Sam'un wa ma ayatukuma wa ma jeung naon ayatukuma ayat-ayatna anjeun. Qala mangka ngucap itu utusan mayatamannahu mangka ngucap itu rajulan itunya mayatamannahu nyaeta kana hal-hal anu ngadago-dago kana itu hal saha al mulku Raja. Fa'amal tingkah namerintah saal mulku Raja hatta ja'u sehingga yang datang bigulamin kahiji lalaki matmusin itunya matmusil aina ini tingkahna anu tak tidak memiliki dua mata. Jadi nah dulu ada kejadian satu kasus gitunya, setelah Sam'un menyampaikan argumentasi dengan baik dan jelas, kemudian utusan Allah anu dua anu memang ditahan itu menyampaikan bahwa Tuhan saya itu Allah, Allah itu bisa menciptakan segala sesuatu. Nah kemudian cek Sam'un ka itu Raja, wahai Raja, telah Anda dengarkan apa yang mereka berdua sampaikan? Cek Raja menjawab, iya. Dan paham isinya. Iya paham. Nah kemudian itu muluk itu Raja menyampaikan ke anu dua, kalau memang betul Tuhanmu itu sesuai dengan yang kamu ucapkan, maka kami punya penduduk ada satu warga anu memang tak mukana tidak memiliki dua mata. Jadi jika balok we ieu nana teh mukana teh lempeng we. Jika SpongeBob tak mukana teh. Itunya matmus namanya. Wa maudi'a jeung ari tempat dua panona wa maudi'a ainaihi jeung dina tempat dua panona itu masmus. Kal jabahati eta sapertikeun jabah itu ieu. Jadi tidak ngelok tempat dua panona tapi juga papan. Tuh. Pamazala mangka henteu henti-henti itu aja lain. Yad'u tingkah yad'uani eta anu ngajak duanana bahuma ka panggaranana itu anu dua hatta angsako sehingga yen jadi belah naon mau diuhul basoi paningalina itu matmus fahoda tuluy nyokot buddu kota ini itunya kana dua mimisna itu matmus minatini nyatana tinatan pawadoa mangka tuluy neun itu dua lalaki anu utusan Allah teh pi hada qotaihi nyatana dina dua siki panonna itu matmus. Ternyata saya akan membuktikan tentang kekuasaan Tuhan yang saya sembah. Cek eta anu dua lalaki. Maka dibelah itu matmus teh anu eta teh dibelah mukana teh. Gitu. Nah, setelah dibelah maka dibentukkan jika dina tanah jika kita nyen papatungan atau nyen mamanukan nyen tina tanah nyen asbak lus gitu kemudian ngambil tanah yeunkeun gado ngambil deui tanah
di lubangan ieuna diteuneun seolah-olah mata gitu bikin mata. Ah, pasol tani tingkahna ngajadikeun itu dua lalaki muklataini kana dua siki panona yubsiru tingkahna bisa ningali itu matmus bihima atas keajaiban itu dua lalaki. Ternyata mampu membuktikan tentang kehebatan Tuhan yang saya bawa cerita dua lalaki. Mampu itu matmus tadina eueuh panonan-panonan ngadadak nyieun. Itunya itu utusan Allah karena tempat matana itu masmus, kemudian ngambil tanah dimasukkan nyieun matana dan langsung itu matmus bisa melihat. Nah, itu pata ajaba al mulku. Pata ajaba mangka tuluy kaget saha al mulku itu yang jayunani pakola ngucap itu yang jayunani samuna kasamun lil malki kaitu anja insa alta lamun menta anjeun min alihatika nyatana tina sesembahan anjeun hatta tasna sehingga yen nyieun itu sunan kana hiji patung mislahada sapertikeun patung anu ieu payakunu mangka tingkahna bakal bukti laka eta tetepikeun anjeun naon asalku kamuliaan ye ayeuna tong tanggung-tanggung kalau misalkan cek aja itu Anda menginginkan saya mengikuti Tuhan anu memang kamu sembah, silahkan. Saya punya Tuhan. Iya patung ya hiji. Coba buktikan dalam sekejap kehebatan Tuhan yang dinamakan Allah. Buktikan sing aya patung di samping patung anu ku saya sok disembah, sapertikeun patung anu kieu. Andai kata Tuhan Anda mampu membuktikan itu, maka saya akan taluk kepada Tuhanmu yang namanya Allah. Kagok tantanganana tuh siap pakola saliti pakola tingkahna ngucap saha al maluku itu anja ya samun wahai samun laisa teu aya lieta tetepikeun kaula ing angka ti anjeun naon sirun rahasia maktumun anu disumputkeun inna alihana sesungguhnya Tuhanku alladzi anu na'budu geus ibadah kami layas mau anu teu ngadenge wala yubsiru jeung teu bisa ningali itu Tuhan wala yang pauteng jeung teu bisa nimbulkeun manfaat wa kana jeung bukti saha samun-samun idza dakhala di mana-mana masuk al mulku ka itu aja alal asnami netepan kana berhala yadhulu tingkana asup biduhulihi gitunya biduhulihi kana asupna itu aja wa yusolli jeung tuluy sembahyang tuluy salat itu aja kasiran tingkahna anu eta ujungna mah taluk itu aja. Ternyata Tuhanmu yang namanya Allah dalam sekejap mata bisa membuktikan kekuasaannya, bisa menciptakan satu patung berhala sama persis dengan patung yang selalu saya sembah. Dan patung yang selalu saya sembah selama ini ternyata tidak bisa melihat saya, tidak bisa mendukung saya, tidak bisa mendengarkan saya. Maka langsung harita keneh iman jeung Islam. Artinya waya tadarnu hatta donu waya tadarnu jeung tingkahna DPDP itu samun hatta donu sehingga yen nyangka itu samun anna samuna kana sesungguhnya samun ala millatihim kana agama na jalma-jalma itunya pakola tingkahna ngadabu saha al mulku itu raja Yunani lir rasulina kana anu dua utusan ing qadaru alihakuma alladzi ta'budu ing qadaru lamun mampu naon alihukuma Tuhan anjeun duaan alladzi anu ta'budu tingkah ta'buda tingkahna geus ngibadahan ka itu Allah ala ihya'il amwati kana ngahidupkeun jalma-jalma anu geus maot amanna bihi wa bikuma qala nah gitunya jadi diminta pembuktian kedua gitunya uduk iman ke Allah, uduk daek sholat, tapi minta pembuktian kedua yaitu menghidupkan orang yang sudah mati. Kalau bisa menghidupkan orang yang sudah mati, maka bakal amanna bihi wabikuma. Bakal amanna iman bihi ke Allah wabikuma. Gitunya jeung ka anjeun duaan. Cekap sakitu heula dikasih tanda. Sadaqallahul azim. Allahumma
نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.